Namanya Andini teh. Jero nama aya manukan. Kang Ajat jangan tertipu. Ya Allah, Robby. Makan di selat Hormuz biar ada sensasinya. Rijir. Ada kembang api, ada petasan gitu. Ari sorangan, ih aneh. Hah? Naon ieu teh Kang Ajat? Saha nu aneh teh? Urang. Asa henteu da, asa teu aneh da. Asa sarua jeung batur. Celi 2, irung 1. Tuh bener Rijir, langsung diterima si teteh, dipanggil Cinta mah. Bilang aja Yayang Cinta. Di Gunung Merapi juga ada sensasinya. Oh gitu.